Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mangga orang dilajengkeun deui. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyaikhul imamul ajalu syamsul a'immatil halwaniu. Arisyah imam al-ajal, ibarat panon poe, anu bangsa halwani. Eta kedekana sa teman-teman ayah kharaja kaluar min Bukhara ti tanah Bukhara. Wasakana sarang calik fi ba'dil qura di sapalihna kampung. Ayaman pirang-pirang poe di hadisatin anu anyar waqa'at sarang tumiba lahu tingkahna ziarah. Waqad zaratuhu sarang teman-teman ziarah saha talamidhuhu pirang-pirang santri ghaira syaikhil imami kecuali syaikhul imam al-qadi Abu Bakri Az-Zarnuji. Faqala mangka ngucap lahu ka itu qadi hina laqiyahu dina waktu patemu kaula limadha karna naon lam tazurni henteu ziarah anjeun. Faqala mangka ngucap ieu qadi kunta aya kaula eta masyhuwilan anu katungkul bi khidmatil walidati kalawan ngahidmah ka indung bapa kaula. Qala mangka ngucap ieu syamsul a'immah turzaqul umra dirizkian kana umur anjen wala turzaqu warna qaddarsi jeung tetapina henteu dirizkian tina papais pamurukanana. Wa kana sareng bukti kadzalika anu dicarioskeun ku guruna fa innahu maka saestuna syekh qadi eta kana bukti eta yakunu aya fi aksari awqatihi dina kalolobaan waktuna fil qura di kampungna walam yantazim sareng henteu ngumpulkeun lahu ka ieu qadi naon ad-darsu ngadars. Faman ta'adza mangka saha jalma anu pilara minhu ti ieu jalma saha ustadhuhu guruna yahrumu mangka kahalangan barokatal ilmi kana barokah ilmuna wala yantafi'u sarang mual manfaat bihi kalawan ieu ilmuna illa qalilan kecuali sakedik. Anu nembe parantos diluguh ku urang sadayana janten dicarioskeun ku Syaikhul Imam Al-Ajal Syamsul A'immah Al-Halwani nyarioskeun aya jenenganana anu namina qadi anjeuna ngagaduhan guru anu sok dilandi guruna nya eta Syamsul A'immah anu diibaratkeun saperti panonpoe. Dicarioskeun eta qadi cariosna mah masantren weh meureunan kitu masantren ka guruna nya eta anu dilandina tadi Syamsul A'immah. Tos beres-beres lajeng-lajeng-lajeng ngaos-ngaos-ngaos panginten dina sababaraha waktu sababaraha tahun rangkad we panginten eta qadi teh kitu rangkad hartosna rangkad teh kaluar ti eta pondok. Tah sabadana kaluar ti eta pondok lajeng mulih we panginten ka bumi. Sababaraha waktos anu berjalan tara katinggal eta qadi osok ziarah ka guruna. Sedengkeun ari rerencangan-rerencangan anjeunna mah dina aya waktu, aya kesempatan, aya saat sering ziarah ka guruna. Maka naros ka qadi. Nah hiji waktu rerencanganana tepang sareng qadi. Mencik urang maya qadi, nah aku naon tatkala kaula osok jararah ka guru kaula, nah aku naon anjeun mah betara angkat jarah.
walerna eta qadi sabab kaula bikhidmatil walidati. Oh, kaula matak teh tiasa sajarah ka guru kaula teh katungkul. Padahal dasanes katungkul ku perkara nu awon, katungkulna ge ku perkara nu sae. Naon katungkulna? Bikhidmatil walidati. Ku sabab kaula katungkul ngurus ngakhidmah ka ibu bapa ramana. Mung dina ieu kisah henteu dicarioskeun naha sepuhna teteh Damang atawa napi kumaha nya. Mung di dieu dicarioskeun hanya ngakhidmah kana janten ibu bapa. Mangka waleran eta guruna nyarioskeun. Mangka pikeun eta qadi turzaqul umra. Ku Allah bakal dirizkian dina umurna. Wala turzaku tetapi moal dirizkian tina hasil pamurukan ngajina. Jantan kitu saur guru nate. Di mana-mana aya hiji jalma saumpama imah itu. Ceuk kasarna. Hoyong beunghar. Mangka resepna hoyong beunghar mah nya teu hese. Kari ngahidmah we urang ka ibu bapa urang. Sing sae-sae-sae na urang ngurus indung bapa urang. Insya Allah dina hikmah na urang ngurus indung bapa urang kalayan sae-sae na. Allah bakal ngauwihkeun ka eta si budak turzaqul umra. Ngarizkian kana umurna, maksana di dieu nya eta ngarizkian umur di dieu teh maksana mah nya eta bakal dipasihan tina kasugihan babanda atana pihar. Tetapi kelemahanana ieu qadi anjeunna henteu saimbang, kedahna mah saimbang. Ngahikmah ka ibu bapana tetapi ulah dugikeun kahilap megakeun silaturahmi kanu janten guruna. Janten unggal dinten kumaha ngahikmah ka ibu bapana nepikeun ka teu aya waktos ziarah kanu janten guruna. Janten priyogi ku urang digaris bawahi dina ieu kisah. Tatkala urang anu di bumi salaku nu janten ni ibu bapa, anu ngaberangkatkeun ka putra nama santren, atanapi henteu mah santren ge ngaos misalkan di tatanggina aya majelis, aya majelis, aya masjid, aya madrasah gitunya. Naon wae ku urang dilebetkeun ka tempat pangaosan sok sanos aya nu dina caketeun bumina. Mangka anu kudu ditekenkeun pikeun urang salaku indung bapana kudu ngaingetan ka budak urang. Tatkala di mana atau sekaluar ti pondok atau sekaluar ti madrasah bukan berarti atau pegat ikatan batina antawis eta si santri atanapi si murid sareng guruna. Jantan bukan berarti pegat ngan saukur didinya. Jantan ulah dugikeun urang kacarioskeun mas santren 2 tahun, 3 tahun bahkan 6 tahun misalkeunana. Tapi sabada'na rangkat kadituna pelang we ngahilapkeun ka guruna bahkan tara zarah sama sakali. Mangka eta teh bisi wala yantafi'u bihi illa qalilan, bilih teu mangfaat elmuna kecuali ngan ukur saeutik nu tiasa di alam manfaatina elmuna. Kecuali lamun madorot, leres-leres madorot. Atanapi guruna anu parantos ngaridokeun ka muridna di mana henteu nepangan atanapi ziarah ka eta guruna. Panan aya dina sapalihna pasantren anu mana guruna atos ngaridoi. Misalkeunana anu mah santren anu kaluar Jawa atanapi anu mah santren misalkeunana kaluar negeri gitu. Sehingga sanes henteu hoyong zarah karena aya kamadorotan tina naon misalkeunana punten-punten dina segi biaya kalayan ongkos anu kacida awisna henteu gaduh misalkeunana kangge ongkos bade silaturahmi teh eta benten deui eta mah kumargi aya dina hiji kamadorotan. Tetapi lamun pikeun urang mampu pikeun ngalaksanakeun ziarah mangka eta hukumna kudu ziarah kanu janten guruna. Sebab kan ari manusa mah ngitung auku di mal aqrab ngitung kana perkara nu leuwih caket ka diri urang. Ayeuna urang rugi saumpamina urang teh ngageduhan guru, mudah-mudahan amin. Heuk teh guru urang teh soleh. Bahkan seueur pisan amalna guru urang. Nepikeun ka ku bakating seueurna amal eta guru urang. Nepikeun ka misalkeunana tiket ka surga
Dan ukur 10 guru orang misalkeunana gaduh tiket 100 saumpamina. Atos dibagikeun ka anakna, ka pamajikanana, ka injuna, ka turunanana. Heuk teh misalkeunana eta masih keneh seueur kalaluasaan amal nu aya di guru urang. Mangka teh sakedik pirang-pirang guru anu tiasa nyafaatan kanu janten muridna. Nah kira-kira guru urang bakal nganyapaatan ka muridna anu mana heula. Sedangkan kan muridna seueur, mungkin puluhan, mungkin ratusan, bahkan mungkin wae ribuan. Tah palebah dinya urang berjuang hoyong ngajantenkeun santri anu aqdimal aqrab. Anu hoyong ngajantenkeun santri anu hoyong lebih caket urang jeung guruna. Naon sababna? Tatkala engke di akhirat, lamun guru urang seueur amalna, mudah-mudahan urang kabagian nupang heulana caket anu leuwih gancang kenging syafaat di janten guru. Lajeng urang cek paripaosna sabadana urang rangkad kaluar urang tara zoroh-zoroh acan kanu janten guruna. Wajar teh lamun guruna hilap ka eta murid, nya wajar. Dataran nepungan-nepungan acan. Pasti guruna bakal leuwih seueur inget ka santrina anu sering ziaroh ka eta guruna. Panginten secara ukuran akal, eta kahartos ku akal, gitu. Sehingga lamun urang hoyong dirizkian dina ka papaesan hasil pangawuruk urang ti guru urang, mangka urang kedah sering-sering ziaroh kanu janten guru urang. Gitu. Bahkan dina sapalih keterangan mah upami urang mampu tiasa ngalaksanakeun ziarah mangka minimalna teh 40 dinten sakali. Tapi sim kuring nyalira oge pami dicarioskeun mah teh acan tiasa dugikeun ka 40 dinten sakali nepangan ziarah ka nu janten guru kaula. Ngan minimal we atuh dina sataun sakali teuing mah urang teh ulah nepikeun kaplang teu ziarah sama sakali. Kitu ge lamun ngamungkinkeun pikeun urang tiasa ziarah. Misalkeunana kendaraanana aya atawa kendaraanana teu aya tapi artosna aya kangge ongkosna berangkat. Bahkan candak keluarga urang, bahkan candak putra urang sangkan kabarokahan geun janten guru urang. Gitu. Bahkan lamun urang gagaduhan milik anu langkung, naon we nu gaduh tuangeun saaya-aya di bumi candak eta tuangeun. Anu ngagaduh milikna artos candak eta artos pikeun kabarokahan ku guru urang. Tah kitu. Dina adab tata krama mah. Atuh teu gaduh sama sakalina kutos tepangna oge eta sareng guru pirang-pirang barokah anu dilungsurkeun ku Allah dina sabab urang ziarah ka nu janten guru urang. Atak tiasa ditarik kesimpulan. Lamun sakira-kira urang ngagaduhan 10 guru tetapi urang henteu tiasa ngahurmah ka eta guru, mending keneh gaduh hiji guru tetapi hate lahir batin urang tiasa leres-leres banget ngahurmah ka eta. Daripada 10 guru urang teu tiasa ngahurmah, mending kene hiji guru tetapi banget dina pada hurmahna urang ka eta guru. Janten kedah diperhitangkeun oge ku urang upami bade masantrenkeun teh dina perhitangan anu sabijaksana-sabijaksanana menurut kana kamampuh urang. Nah kira-kira upami urang guru seueur, nah urang bakal tiasa engke kumaulah kanu janten guru urang, tah eta teh tos kedah diperhitungkeun ti awalna urang bade ngaos gitu. Ah, asa teu kabayang, ah atos we di hiji guru we. Tetapi leres-leres ta'ziman oge ngahurmah kanu janten guru anu saleres-leresna. Tah kitu pangintenan dina nembe anu riwayat janten di dieu anu paling handapna faman ta'adza maka sahajal ma anu pilara ti guruna mangka ngaharamkeun tina atanapi kahalangan tina barokah ilmuna. Bahkan wala yantafi'u mual kamanfaatan ilmu illa qalilan kecuali sekedik. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Matak pikeun urang sadayana anu aya di bumi bilih mah urang ngaos ka hiji majelis atanapi putri urang ku urang dititipkeun ka hiji madrasah mangka sing kade sing sae hurmah kanu janten
guru urang atanapi guru murang kali urang. Supados naon teu aya nu sanes, supados barokah tina hasil ilmu. Pangintan sakitu kirang langkung anu diaos dina ieu kitab, bilih seueur kalepetan dina cara pembacaan anu kusimkuring dibacakeun atanapi aya lepat tinu makna anu dipika maksud. Mudah-mudahan Allah ngahampunten kana sagala kakirangan simkuring. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.